dibawa ke Steam. Mayat di Steam. Gagal. Ya Allah. Sekalian. Dicokal. Mayat. Gila sekalian. Leyak sekalian. Awas, butuh orang teko ilmu naku doa na para ustad, para kiai. Larasa, sahadi direk ngabelaan, sahadi direk ngahargaan agama orang. Iwal ti orang umat na, laras. Laudan sing marenang hidayah taufik, amin. Ya Allah, ya Rabban. Ya Allah, ya Rabban. Alhamdulillah, orang dia matos biasa narutupan orang. Rapi, alhamdulillah. Sing istiqomah, amin. Ngariung mumulung bongkok karoyok dihaflam mubarakat teh sanes kerjuk curuk ilmu panemu ngalapa ngabisa supaya bisa meronjatkan iman jeng takwa ke Allah subhanahu wa ta'ala. Mugi hati kawit geterning atinu yang karuk dina kalbu kalian kawaningan manah anu ikhlas ngalangkah kedua dampal sampai hati masing-masing bumi na. Sejang upingkan pangawasan di kawit diki ke akhir mudah-mudahan amal urang masih ditampi ku Allah jantan amal ibadah anu soleh. Atuh salah jenar rahmat salam kawijangan begitu tersalah lawas naku Allah dilungsurkan kajungjunan alam anu bang nyong colang na. Habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kepada durriyah-durriyahna, kepada keluarginya, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atba'u tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna, khusus orang nuhati di tempat, mudah-mudahan orang sadaya nama singkeng yang syafa'atul uzmana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sagandengan ngalangkungan mimbar anu berkah ieu. Dajan lami urang ngantunkeun sasih Ramadan. Ayeuna parantos sasih naon Ibu? Ayeuna sasih naon Ibu? Zulqa'dah. Hapit-hapit. Ngaraku Islam. Nami hijriyahna naon? Zulqa'dah ari hapitna tina bulan kalender Jawa. Bahasa Jawa. Hapit. Zul. Qa'dah. Sok bawa hapit ke Mekah. Mual tengah huleng orang Arab. Ish hafit. Apa itu hapit? Dijawab orang Jandam. Hapit. Istaha kejepit. Naon cenah? Zul. Iya masalah ya. Ngaraku Islam tapi tewau karena bulan sorangan. So bulan Islam hijriah hiji naon. Anu sawal setelah rupa. Jadi lain budak nu ka madrasah teh indungna kudu ka madrasah deui. Balik deui sia sakola. Aing meunang pelajaran kitu teh ti madrasah baheula. Hiji naon? Muharram. Sawal. Nuka dua. Safar. Tilu. Rabi'ul awal. Mulud. Mulud. Ngaran hijriyahna. Rabi'ul. Nah ini nampi kaji anda menjadi mulud. Jadi ya. Nuka rusak kalender. Rabi'ul. Beres Rabi'ul awal. Beres Rabi'ul sani. Nah. Ayo dijawab Rajab. Nah, bener ya. Ulah anak nak kudu indung nak di papatahan ieu. Terus beres Jumadil atas rumah anak Robi Usani. Jumadil awal heula, beres Jumadil awal. Beres Jumadil akhir. Karak Rojab. Beres Rojab. Sya'ban mumun ruah. Eta mah kalender Jawa, ruah. Hijriyahna Islamna Syah. Sok bawa ruah ke Mekah. Orang Arab liureuh deui ngadengar ruah. Mah wa ruah. Syah. Sya'ban. Can pernah Nabi ngajarkeun doa, Allahumma barik lana fi Rajab wa ruah. Wa hibah. Syah. Beres Sya'ban. Beres Ramadan. Syawal, beres Syawal. Oh, saya hapit deh, cekek ya. Zulqa. Eta bulan ke-11, bulan ke-12. Zulhijjah.
Upami nelek-nelek sejarah zaman Sultan Agung Hasanuddin nu dianggo di Indonesia bulannya bulan Hijriah. Ngan begitu datang Portugis, datang Belanda. Eta orang Belanda datang ke Indonesia ngajing-jing si Januari, si Februari, si Maret, si April, si Mei, si Juni, si Juli, si Juli di bawah. Diganti dipakai bulan nasional eta Januari. Cek Sultan Agung Hasanuddin, Belanda pakai bulan nu dibawa ku maneh ka Indonesia, jang ngatur gaji karyawan-karyawan maneh. Tapi kaula tetap rek make bulan kaula, bulan Islam Hijriah. Ketika kaula rek memperingati Maulid Nabi, tekudu nungguan Desember. Ketika kaula rek memperingati Isra Mi'raj Nabi, tekudu nungguan Oktober. Ketika kaula rek ngalaksanakeun saum, tekudu nungguan Agustus. Sabab kaula boga bulan sorangan. Makana orang umat Islam wauna kana bulan nasional Masehi. Sabab dirinya aya duitan. Aya gajian yang ngatur gaji karyawan Belanda baheula karena bulan Hijriah mati apal sabab eueuh gajian eueuh bulan ngora tanggal ngora eueuh nu apalna Hijriah mah mubalig kungkul mubalige wauhna jeung Rabiul Awal usum muludan nantak mulud lalintuh mubalig sapar begal dauh nu ngawinkeun mincak Ramadan mingkin begal sakali nangalin Tuhan teu meunang zakat ti barudak santri bari beasna ge raskin goblok ka santri niksa kiai kiai menikan niupan beas zakat loba kutuan telebok ge ngelaku sia. Amin. Itu tapi alhamdulillah sok sanajan Hijriah teu disebut bulan gajihan para ustad para kiai teu aya nu moneter alhamdulillah yes, moneter teu wauheun jeung kiai lantak alhamdulillah di Sukabumi berkah para ulama para kiai tak mun aya santri di dieu ulah gengsi jadi santri hay aya santri di dieu aya santri ulah gengsi jadi santri, kudu bangga jadi santri. Yakin dina hiji waktu Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Amin. Ayeuna urang pasantren dipandang sebelah mata, dihina, diledek, urang jadi santri. Tapi lamun istiqomah urang cicing di pasantren, heh santri, dina hiji waktu Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Amin. Ayeuna teu dipalire jadi santri, cicing di pasantren, malah dihina, diledek, dipandang sebelah mata. Tapi ingat santri, lamun urang istiqomah, dina hiji waktu loba jelema bararodo, ngarasakeun hanjakalna teu bisa ibadah. Mulai datang ka ulama sepuh, datang ka kiai sepuh, geus cara raya. Rek neangan ilmu ibadah kasaha eta jalma-jalma bararodo engke. Ka santri nu ayeuna, nu engke bakal jadi ulama. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Nah, santri sing istiqomah ame jadi kiai. Teman eter. Kiai mah tuh. Sukses aja loba hutang lagi, kabayar wae. Cicing aja dengekeun. Yang enakna jadi kiai. Batur mah petani hayang boga beas, kudu sabara bulan. 4 bulannya tumiti melak ucan ngagaruna ucan ngarambetna maculna melakna ngurusna wah segala rupa 4 bulan karak jadi be kiai mah teu kudu 4 bulan 2 jam jadi beas ai kuring kitu tiap balik ngaji dina mobil dekardus aya beas 2 jam jadi beas teu kudu 4 bulan. Biasana, biasana pagung. Biasana. Kuring mah keur ngomong biasana. Mun balik ceramah dina mobil sok aya biasana. Ulah ninggalkeun kabiasaan. Ulah ninggalkeun adat,
kebiasaan. Tarkul adat. Ada apa? Ninggalkan adat kebiasaan. Sok jadi rocet. Jadi wayahna, siapkan kaina berkat. Tengah dukung kain kada ini. Batur mah petani, hayang boga cau asak, timimiti melakna, nepi ka panen cau asak sabara bulan? Satahun. Kiai, cukup 2 jam. Sama biasana, ya biasana. Balik carana, sok aya 3 kardus biasana. Kardus kahiji beas, kardus kadua cau alasak, luka tilu macem-macem, eta mah oplosan, aya ranginang, aya wajib, aya macem-macem. Biasa, cici, tegudu protes. Sabab bahaya, lah meninggalkan kebiasaan, jadi rocek. Pernah kuring balik ngaji, balik ceramah, jauh, tuh bawaan, lengoh. Datang ke imah, dicuriga ku pamajikan. Ke pamajikan ke jalan-jalan ya. Ceramah, neng, ceramah. Ini kita mau berkat panit ya, napa hoi. Kerma kuring capek, jauh, datang ke imah ribut, maka nanti harita dijadikan peringatan. Daripada kuring ceramah jauh, capek, datang ke imah ribut jeng pamajikan, mending ribut jeng panit ya. Demi kardus. Ayo. Cicing-cicing Pak Agung luar yeuh. Pakeneangan kardus meureun. Meureun. Geus ah seprotes wae. Bu. Bu. Batak jadi santri kudu bagja euy. Leres teu? Atupan mawa syafa merenan kainung ka bapa nage katulungan ari anakna ahli ibadah mah leres teh kacida bagja bapa ibu bayangkeun namun bapa ibu sakaratul maut digulung ku anak-anak nu saroleh ninggalkeun dunia teh tenang sabab dianter ku barudak ku bacaan-bacaan ayat Quran bacaan kalimat tauhid nikmat eta leres bapa sakarat anak nu cikal balik ti pasantren terus wudu geus wudu nyokot Quran ge gigireun bapa anu keur sakarat bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim datang anak nu kadua ti pasantren der wudu beres wudu ge gigireun bapa anu keur sakarat bismillahirrahmanirrahim tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Datang anak nu katilu ti pasantren, der wudu beres wudu, gigireun bapana deket sirah bapana diuk, nalkinan bapana nu keur sakarat. Pak, jaga iman sing kiat, sing istiqomah, ulah kaganggu ku setan, tuturkeun ieu kalimat nu dibaca ku abdi, la ilaha illallah. Bapana nuturkeun baca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah les bapana maot bajak ninggalkeun dunya diakhir ku anak-anak nu saroleh hayang kitu geus bisa budak maca Qur'an ngimpi sok atuh geureun ulah ngimpi hirup teh. Rehang diantar ku budak nusaroleh. Solehkan budakna. Pante bisa asep nyolehkan anak. Tah madrasah ayah. Jingjing budak antarkan ke kiai. Antarkan ke ustad. Nung halal aja di madrasah. Ijab kogul jeng kiai nung ajar. Gitu. Sian rugi. Urang tebu. Pak cilaka. Boga anak taroleh. Toleh. Lain soleh. Ay soleh maku son. Soleh. Maslahat. Bagus. Toleh kuto bangkar warah. Boga budak bangkar warah jauh tina didikan agama karasa ku bapa jeung indungna sok sakarat. Anak nu cikal ngadon mewek unggul. Nyebut. Bapana mungkin liur. Keun masyakara titah nyebut ceuk bapana nyebut naon aing. Tira kubut-but.
datang anaknya nuka dua. Sarua rawah riwi. Ampura ujangnya lo masalah. Dan bisa nyenangkan bapak. Meswepa bebaskan, bebaskan. Ulah loba pikiran, pak. Ken bae sawah maku abdi. Kebon ku abdi. Imah, warung, mobil. Kabeh ku abdi. Bapak nanti jadi pae. Kersakarat bapak dan huncat gorejat talal siat cek bapak dan ancan payah yang kisah rampok na'udzubillah min summa na'udzubillah min dalik hayang saroleh baru dah kurang hayang biji saratna indung bapak dan kuri soleh tinggalah maaf dah budak mah kos kacang eh kacang kumatung tulus leres tutulus nangtung kacang melu nangtung tutulus dengdek kacang na dengdek tutulus nang muyukuh kacang na ngalayak tutulusan budak kusaha ku bapaknya sabab bapak nuboga tutulus mantak tugas bapak ngelelempeng tutulus tong ngeres pikiran teh cicing mumun jadi budak mah kos kat kacang kumat tutul deboga tuturus bapakna aye kacang dipelakna dikem deboga kebon kacang inungna jadi kabagian kabeh deboga kebon khusus urusan sa kebon genep bulan sakali koreng babat ih hay barala teh sok loba orai ipah dengekeun tadi nungir wae mantak sok koreng genep bulan sakali. Iya pasunatan di Nabi Ibrahim nu disampurnakeun ku Rasulullah di antaranana khitan terus nu kadua neutekan kuku nu katilu jang dilalaki nyetrip kumis nu kaopat ngerok bulu kelek nu kalima ngerok bulu sayang care jang dilalaki sunat dikerok jang diawewe mah sunatna di dudut candi duduk di segajar itu ya amit-amit menipeka perasaan anak awal ya Allah ya Rabbana ayo ngadung orang kali saroleh ayo ayang seorang ibu bapak nasib mampu jadi contoh soleh tipe ayun bikin anak-anak orang amin ya Allah ya Rabban taswidai sakentenan lewat mimbar berkah ye namai kamari orang ngantun gensasih Roma Ramadan, cek barudak zaman now. Cek barudak zaman now, Ramadan adalah bulannya premium. Bulannya prek makan dan minum. Tapi insya Allah, meskipun prek makan dan minum, kita tidak melupakan solar. Apa solar? Solat tetap lancar. Insya Allah, di bulan premium kamari Ramadan, prek makan dan minum, kita tidak melupakan solar, solat tetap lancar, insya Allah mampu meningkatkan jadi Pertamax. Non Pertamax, pertaubatan yang maksimal. Lamun geus kapidamel sadayana, di ujung Ramadan, urang bakal menang bensin. Non bensin, benar, surga itu indah. Amin lain ih amin amin yang kumah mematahan anak orang dia mesin jadi doa orang menang surga nu indah sakan tenan sim kuring ngahaturkan wilujeng boboran sia mohon maaf lahir batin insya atau sawalerna insya Allah simkuringnya tos ngebebaskin kasadayana. Haturan wilujeng boboran siam minal a'idina wal fa'izin. Pantadi mohon maaf lahir batin tihela nges. Ya kumah jadi balik dikadinya. Ya balikan deh ya. Bu mohon maaf lahir batin. Kan dijawab entos insyaallah sawalerna insyaallah kusim kuringnya dihapunten lahir batin parantos dibebaskeun haturan wilujeng boboran siam 1439 hijriah minal aidina wal faizin
Di desok lebaran di dia. Ari Eceh lamun papangi jeung dulur jeung baraya beres balik lebaran ka salat Idul Fitri pangi di jalan Eceh hapura lahir batin sami-sami nyai hapur tau Eceh jan ku di hapura Eceh minal aidin wal faizin dijawab naon sami-sami sami-sami deui minal aidin wal faizin sami-sami Punten. Sok sana jadi riwayat ayat nung adoibkan, ayat nung ngelemahkan. Di masa-masa tabi'in, ayat ulama tabi'in ketika khutbah Idul Fitri, ujung khutbah, ngaoskan doa kalimatna. Allahumma ja'alna minal a'idina wal fa'izin. Maka jamaah ahli payunan mimbar ngajawab taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum taqabbal ya karim. Aya nu ngajawab amin ya Allah ya rabbal alamin. Sabab eta teh doa piritu nama datang ke Indonesia dipotong minal aidin wal faizin. Jantan kan abdi Gusti uih deui kana fitrah. Lahir abdi teh nyanak dosa teh nyanak kotor beres lebaran beres Ramadan di ujung Ramadan awal Syawal lebet